Idih, geus puncingis deui geuning tanda cinta teh. Tanda cinta anu teu bisa dibobodo. Jarawat pencet gitu ah, bisi nyeri, antep bae asa ngagokan deui. Tapi keke asa jadi nyari geuning. Keun ah urang ingkeun ciga cinta kuring anu ngarambah kaluar tina kulumutna. Ngudag sumorot cahaya anu kaluar ti soca anjeun. Akang. Nya bener, jadi panyari kana beungeut kuring anu ceuk batur mah ngalah ka indung. Ceuk bapa mah halis kuring teh nyeples pisan. Irung oge mirip pisan jeung mamah. Tapi ari gado ka nini kuring. Naon deui nya anu mirip jeung mamah teh? Oh, nya pipi jeung buuk jiga kembar cenah ceuk batur mah kuring jeung mamah teh. Ari awak mah cigana ngalah ka bapa, komo palebah lempang mah. Meni ngagareblay pisan. Ceuk Mang Omen mah kuring teh fotokopian bapa. Ari bapa nya ti saha deui atuh ari lain ti bapana mah, aki kuring. Cenah eta ge. Da kuring mah can kungsi tepang. Anjeunna kaburu pupus. Mugia ditampi iman Islamna. Alah, saha eta teh anu kaluar tina kalangkang beungeut kuring asa beuki ngalobaan. Oh, ngarti ayeuna mah dina diri kuring teh aya mama, aya bapa, aya aki, aya enin, aya uyut, aya bao, aya karuhun, jeung aya walungan cinta anu ngalir mangabad-abad panjang, panjang pisan. Ngalir ti Rama Adam sareng ti Ibu Hawa, ka karuhun, ka bao, ka uyut, ka aki, ka enin, ka mamah jeung ka bapa, terus ka kuring. Ayeuna mah hate kuring teh keur mojehna bungah bareng jeung jarawat anu mekar dina pipi kuring. Cing geura gede, geura kembangan, terus buahan.